Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah atuh para wargi urang tangtos nage nanteng ngaros binga. Urang syukuran kanumah kawasa masih kena dipaparin yuswa para mitra atanapi oge dipasihan kesempatan pikeun urang ayeuna tiasa pendak deui. Mang Jaya sareng kru ti Mang Jaya official ngaturkeun nuhun dongeng anu parantos ditamatkeun anu kamari atanapi nembe ditamatkeun ayeuna Mang Jaya bade ngagentos ku carios enggal. Naon cenah carios enggal teh Mang Jaya? Carios nyambung karangan kidupa Duriat Pegat Kupati. Eleh ieu mah ye. Duriat sareng pati-pati kitu mah. Aduh, mangga atuh para mitra, urang hanca we sabagian-sabagian tetapi saepisode. Mang Jaya ngaturkeun nuhun, hatur nuhun kasadayana para mitra, subscribe-na oge para mitra like-na. Nu sering ngabagikeun ge Mang Jaya ngaturkeun nuhun pon kitu deui para mitra nu sering komen hatur nuhun. Kawargi sadaya Mang Jaya ngaturkeun wilujeng adangukeun. Mugi-mugi siaran ieu tiasa nyeugmakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Mangga nyangakeun Duriat Pegat Kupati karangan kidupa dina bagian kahiji. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara dongeng enteng nu kumang jaya didugikeun unggal dinten. Sabada namatkeun dongeng nu tipayun Mang Jaya bade ngagentos carios enggal, judulna nyaeta Duriat Pegat Kupati. Duriat Pegat Kupati ieu karangan kidupa dina bagian anu munggaran. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para wargi anu mulia, ieu dongeng carios enggal judulna Duriat Pegat Kupati. Atuh sateuacana ieu dongeng kalajengkeun saur kidupa para mitra ieu dongeng saukur karangan. Teu aya dina buktos nabilih nu kasabit nami kasebat tempat, hapunten saurna teh. Margi bilih ieu mah. Bilih wae cenah para wargi sadaya nu kasabit nami kasebat tempat. Cenah itu mangke disebut-sebut ngaran kuring. Aduh hapunten saurang kidupa. Oge Mang Jaya sateuacana ngawitan ieu dongeng atuh biasa sasadu ka para wargi sadaya. Atuh para wargi sadaya hapunten bilih seueur kalepatanana. Margi ai dongeng tea dihade-hade sangkan sae, dihalus-halus sangkan payus, direka-reka malar sija. Mangga carios nyambung urang kawitan Duriat Pegat Kupati reka yasana kidupa. Kocapkeun di hiji lembur para wargi sadaya, kaayaan matak betah tumaninah maklum di hiji lamping. Lamping hiji pagunungan anu luhur, malah kaayaan angin harita teh para wargi ngahiliwir nyingrai kendang dauna. Beuki gede angin tungtungna lain wae nyingrai kendang daunan, malah mamega nu keur ngagimbung oge kasingraikeun. Harita ge katingali mega tuluy ayang-ayang-ayangan. Indit nuju ka tempat sejen, lir ibarat anu keur nyuaikeun lalangse. Mega teu ngahalangan langit, langit katingali ngebrak ka tingkah harita teh. Menika tingali para mitra, warna paula teu beda ti cenah patempatan, hiji patempatan nu endah. Memang para wargi sadaya panon poe keur memejehna tari. Maklum cenah para wargi kakarage liwat lohor harita teh. Nganya kitu, ari kaayaan mega nu ngadingding tadi teh sigana teh lain ngaliwat ngan saukur ngaliwat sakeudeung. Tungtungna mah harita di antara panon poe moncorong ngeprui harita ge hujan nu disebut hujan poyan teh. Atuh kaayaan dina hujan poyan katingali katumbiri kuwung-kuwungan.
cek beja cenah putri turun atawa cenah paramitra bidadari turun ti langit. Teuing rek marani, teuing rek naon. Mun kabeneran bisa kapanggih mah bisa, meureun bidadari teh ditewak hiji wae mah. Hujan poyan maralak pating karepi, pating gurila paramitra sadaya maklum atuh. Hujan anu kasorot ku panon poe pating gurila. Kawas Cisocana Dewi Kunti nali berata anu murubut. Dumeh ngarasa sedih kingkin, dumeh ngarasa kawiwirangan bongan kenging kahormatanana ku Sang Dewa Batara Surya. Para mitra anu mulia nusami-sami ngadangukeun ieu dongeng. Kuwung-kuwung melengkung di langit, nutup pilemuran nu aya di suku Gunung Ciremeng. Jiga anu ngahaja turun ngupaha nu keur sedih. Harita ge atuh nu keur gandrung liwung kapirangrung hate cumantel ka indung bapa nu geusirna ti alam pawenangna. Eta jalma teh si horeng dina kaayaan keur pahatulalis. Ditinggalkeun kunu jadi indung bapa, aya paribasa cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa. Saha atuh eta jalma nu disebut tadi, si horeng, si mana horeng, saurang wanoja nu katelah Nyititi Suryati. Nyititi ngadaweung ngabangbrang areuy. Harita ge atuh manehanana diuka dina bangku awi nu panjang paranti memang ngadaweung. Sok ngahaja ngadaweung disadiakeun cenah. Unggal imah ge bangku tina awi panjang dihareupeun imah teh maklum. Komo mun dipake ngadaweung dina kaayaan keur memeujeuhna caang bulan 14. Bari di luar rame ku barudak cenah. Keur memeujeuhna genah tumanina. Malah barudak ge arulin areak-eakan. Tah harita dipake ngadaweung teh lain dina waktu caang bulan 14. Tapi keur memeujeuhna hujan poyan. Manehanana melong katumiri bari cipano nyalangkrung. Hatena pating sareuit kawantu budak pahatulalis geus teu indung teu bapa. Tadi ge disebutkeun cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa. Nyititi nenehna ngaran lengkepna Nyititi Suryati. Ari lahirna mah eta budak wanoja teh ti Bandung. Turunan indung jeung bapana, bener indungna jeung bapana. Atuh pakarta jeung makarsi ngan dina waktu umur 16 taun. Makarsi ningalkeun ka alam baka sarta sataun ti harita. Atuh pakarta ge nyakitu keneh tilar dunya alatan panyakit asma. Nyakitu tea cenah para mitra sadaya tungtungna pikeuna Nyititi. Manehna cukleuk leuweung cukleuk lamping jauh ka sintung kalapa teh lain bobodoan. Kitu oge aya nu haat. Aya nu haat cenah waktu cicing di Bandung teh. Anu nyaheun ka manehanana. Nya tungtungna mah manehna ngilu sok sanajan cenah dulur eta ge dulur ngan dulur geus lada lair. Manehna tungtungna mangilu kana jadi dulurna ini cicing bubuara di Kampung Manis bawahan Gunung Ciremeng nya eta bawahan Kota Kuningan. Kukituna Nyititi atuh harita teh nya atuh ngilu ka anu mun panca kaki nama meureun bibi dulur ti indungna manehna dibawa ka lembur lantaran saha deui nu tanggung jawab iwa cenah ti manehanana alias bibina. Ayeuna Nyititi aya di lembur bibina di Kampung Manis bawahan Kuningan nya eta lamping Gunung Ciremeng. Sanajan taratuman cicing di pakampungan oge teu burung manehna nurut sabab kasaha deui manehna kudu nyiruruh. Keur anteng ngalamun anak kurunyung teh. Harita binyo bibina nyampeurkeun pok nanya bari ngadeukeutan. Kunaon Titi? Bet kawas nu ngalamun wae geuning.
Nah teu betah hidup aya di dieu teh. Sanes teu betah di. Nanging duka kumaha hate abdi mah siam wengi teh. Teu weleh cuman teh we kana parantos teu araya geuning di. Pembana bari ngareret kana jadi bibina. Ulah sok dipikiran teuing nu geus teu araya di kieuna mah titik. Bisi namahan panyakit ka urangna. Keun bae da ama jeung ambu mah geus pararuguh marulih ka kalangengan. Balik-balikanan urang can paruguh. Geus eta mah geus semulia hirup di kalangengan. Kalau tinggal doakeun we urang mah mudah-mudahan anu parantos mulih ka jati mulang ka asa salamina dihapun pendosa perdosaanana kunu maha kawasa. Kalayan atuh kaing tempat anu mulia muha Allah bari ditampi iman Islamna sakitu tugas urang ayeuna mah. Bibina bari neuteup ka kanyititi nu keur nyalangkrung cipanu. Direk sedih kumaha atuh manehanana lantaran ayeuna ngilu kanu jadi bibi. Nya atuh bibi ti indungna geus laer duka panca kakina kumaha ngan kitu we. Sakitu ge aya untungna manehna aya nu ngampihan. Coba lamun ceung cicing di Bandung hirup di Jamika bari harita eueuh tuturkeuneuh meureun kumaha boa-boa manehna teh geus kumaha boa-boa meureun atuh geus digebrus kana jurang kahinaan boa-boa loba pisan boa-boa ayeuna manehna ngarasa syukur ku ayana aya nu haat nulungan bari ngampihan sok sanajan cicing di lembur. Kumaha atunya bi da teu kenging dipapalerkeun teu tiasa dibeberah anggur namihan ka ieu we namihan hartosna maka sedih siang oge siang wengi kacipta keneh ngalangkang dina kongkolak mata rupi ama sareng ambu ceuk nyititi bari murubut cipanon ngalemereh masihan pipina nu lemes pur hejo carulang panon curuleuk jeung caridua ngaso heula para wargi sadaya ngaso ngabandungan carita anu jadi alona binjo harita ge tuluy nyarita deui ari ku kitu teh mah bibi ge teu bisa ngabibisani santeuna we nu ditinggal maot kudu jadi indung jeung bapa bari can ngarasa mulang tarima tapi sok sanajan kitu keun bae da sarerea kitu meureun nasibna hidep kudu ditinggalkeun maot kudu jadi indung jeung bapa ngan urang kudu bisa ngajampean maneh we lantaran masing diinget-inget dia moal bisa baralik deui keun bae tong jadi pikiran kapan gaganti indung mayanya bibi yeuh bibi teh keur mah keur teu boga anak kabeneran atuh ayeuna bareng jeung hidep bener-bener rarasaan bibi mah hidep teh anak pituin kitu tah. Geus tong loba teuing ngalamun bari naoge sing berag hate sing bunga. Yeuh pikirkeun maka hareupna urang teh da moal kieu we salilana meureun ceuk binjo. Leres ai ku kitu teh mah bi saha deui atuh gegentos ibu teh. Gegentos ambu teh mung salira bibi. Kitu deui mang gegentos pun bapa. Atuh kumaha jampena atuh bi supados ulah sumoreang teuing kana parantos maruli. Ceuk nyititi bari curucun para mitra cipanon ngalemereh mapai pipina. Harita nyititi oge atuh ngusapan pipina ku tungtung leungeun kabaya. Harita ge tuluy angadenge alona nyarita kitu binyoh nyarita deui. Oh, jadi hidep teh nanyakeun kumaha carana? Sangkan ulah sedih kingkin pedah ditinggalkeun kunu jadi indung bapa. Sumuhun bi kumaha carana? Eueuh deui iwati urang kudu sadar tumarima kana kadar. Bari narima yen ieu teh mana kitu ge kulak canggeum bagja awak urang. Bari urang salilana ngadoakeun kanu maha kawasa sangkan indung bapa urang salamina diapunten sagala dosa perdosaanana ditampi iman Islamna. Bari deui yeuh kudu daek ngagumirakeun hate sorangan
lantaran urang mah hirup keneh di alam dunya. Geus nu parantos maot mah tos sampurna sagala-galana kari urang we. Sedang urang hirup di alam dunya teh nya yeuh pokona mah kudu bisa ngagumirakeun hate sorangan. Moa bisa batur ngagumirakeun hate teh iwati diri sorangan. Mode bibi jeung mang nanya sok sanajan kurang kumaha nyaritaan ka hideup tapi aya hideupna teu berang baangger we eueuh kagumiraan. Eueuh deui carana sangkan urang bungah teh iwati ngubaran diri sorangan. Tah kitu. Ieu ge parantos dicobi-cobi nang pangemut ka ama sareng ka ambu raraosan jeung asa kumaha bawa. Heeh, atuh ayeuna mah lamun sorangan wae ngahuleng mah. Eueuh batur paku kumaha nya meureun we kitu. Tapi coba grayeuh nya coba neangan pibatureun heureuy pek heureuy jeung babaturan. Mageura poho sagala kasusah teh. Komo lamun titi geus manggih mah lalayanan nya. Jigana leungit we kasusah teh, kanyeri jeung kapeurih teh. Ceuk mah enjoh para mitra atana bibi enjoh. Lalayanan kumaha bi? Cekanya titi bari neuteup seukeut kanu jadi bibina nu katelah bi enjoh. Heuh lalayanan teh nu bisa ngahegar-hegar hate urang. Tayalian kudu neangan pokona mah cicintaan we lah. Atuh danya kitu geus jadi kitu hukumna. Lalaki kudu boga batur awewe. Pon kitu deui awewe kudu boga batur lalaki. Geusan paku kumaha da moal kitu wae meureun hidep teh da geus dewasa. Umur teh geus mincak ka 17 taun ayeuna teh. Geus mamajeuhna tuh batur mah umur sakitu teh geus boga anak hiji. Tah kitu maksud bibi mah nya. Sangkan hidup hegar komo aya batur paku kumaha mah meureun paheuyeuk-keuyeuk leungeun paantay-antay tangan moal rungsing teuing hate teh lantaran sagala-gala meureun atuh di musyawarah keduaan kitu tah diantarana mah. Jadi pokona mah aya hiji lalaki nu kaitung bisa ngahibur diri hartina mah satuju jeung hate urang tah kitu. Ceuk bi enjoh bari rada seuri. Anuhawi abi teh teu acan ngemut-ngemut kana kikituan bi. Duka kumaha rupina mah teu hoyong. Ih, ulah kitu, eum. Ulah kitu, yeuh eta teh meureun kitu teh akibat urangna kurung batok. Sok ulah kurung batok teuing sing hegar hate, sing daek meger. Tangges meujeuhna malah liwat ti meujeuhna. Yeuh titi teh geus meujeuhna rarabi. Geus kaitung cukup umur mah. Bukeunnya batur ge nu umur sahanapeun titi di dieu. Geus baroga anak, malahin boga anak dua sagala. Cik bibina bari mesem. Ngaso heula para wargi sadaya, ngaso ngaso. Para mitra anu mulia, dicaritaan kitu ku bibina nyeta binjo. Nyi Titi Suryati kalah kangeluh tungkul harita teh bari cimata mangalemereh mapai pipi. Teu nyaon binjo mah, Nyi Titi harita ngeluh tungkul bari harita. Harita teh cipanona merebei teh. Eta teh teu aya sanes lantaran para mitra. Nyi Titi inget harita teh kapapacanganana. Waktu di Jamika Bandung, waktu harita teh ditinggalkeun ku manehna di Bandung, malah harita Nyi Titi ngagerentes jero hatena. Duh, Kang Barna. Buang kang ngaraos benduka abdi dikantunkeun kalayan hilap. Teu kantos pupulihna. Kawantos abdi kapungkur nuju balalangreung emutan. Engkang teh bua parantos kagungan garwa bua ayeuna. Berebeya cipano Nyi Titi murubut tambah loba. Ningali kayan kitu reuwas oge para mitra binjoh teh. Reuwas atuh ningali nu jadi alo kaponakanana harita teh kalah ka. Katingalina beuki sedih bae sabada dicaritaan kumanehanana kitu. Atuh sok sieun hatena luluasan atawa kaleleban. Kuhal mikiran indung bapana numatak binjoh nyarita deui.
Gelis anak bibi po masing sadar eum. Sing emut karena papa stenbus diang widi. Kapan geus jadi kebiasaan sakur muhirup kudu ngalaman pae. Teu dimunasa teu di hewannya. Pan katerangan age ye sing sakur anu nyawaan ma baris maut. Kullu nafsin daikotul maun. Tah eta katerangan teh urang kudu yakin. Lantaran urang mah ngagem agama Islam kudu yakin kana eusi-eusi Al-Qur'an. Sing sakur nu nyawaan baris maut ayeuna indung jeung bapa hidep dipunut ku nu rahayu dipenta ku nu maha kawasa. Boa urang ge isuk pageto ceuk bibi ge geus nu geus dipunut ku nu maha kawasa mah tandaning sampurna. Anggur didoakeun bae ku urang ayeuna mah urang nu masih keneh ku melenang di alam dunya. Ulah loba teuing nepi ka mikiran anu parantos maot kitu tah. Jadi sakali deui urusan maot tawa paeh mah bagian manusa. Keun kitu tah. Ulah pokona mah nya ulah dipikiran teuing kitu tah nyai geulis. Ceuk Binjo. Bi ras ku ibu sareng ku ama teh. Ku eta we sakitu mikadeudeuhna ka abdi. Sedang abdi teu acan tiasa mulang tarima ka bujeng marang. Kitu para mitra sadaya. Padahal tadi teh para wargi nyititih mah ngurubut cipanon teh inget kanu jadi panutanana Kang Barna nu dijamika teh. Atuh manehanana atuh harita ge kulantaran embung katohiana kunu jadi bibina. Atawa kasebut inung kukutna nyalengorkeun maneh we mikiran nu jadi inung bapana. Oh teu jadi nanaon geulis sanajan inung atawa bapa hidepnya teu ngaharepkeun kana pamulang tarimana ti hidep. Harta bana teu diharepkeun tapi nu diharepkeun ku aranjeunna mah ti jumeneng dugi ka bade ngaleupaskeun nyawa nu panuntungan. Tayalian iwati nu jadi anak manggih kamulyaan hal-hari batin. Sabar adil kalayan wijaksana tekad ucap laku lampah teh nu diharepkeun ku sepuh mah tayalian ti eta cager bager bener jeung pinter. Tah kitu geulis cager cenah disebut cager eta. Cager lahir batin, cager jasmanina, cager atuh cenah jiwana nu disebut sehat, sehat lahir, sehat batin. Atuh bager bager dina laku lampahna. Bager bener jujur jeung sajabana tah kitu. Bager jeung jujur bager dina laku lampahna bager. Atuh cenah dina ieu dina benerna, bener cara mikirna jeung pinter-pinter bisa ngokolakeun anak kitu tah geulis. Kahayang indung jeung bapa mah lamun ku urang ditarik garis nama ceuk agama Islam mah kudu jadi budak anu solehah. Cik bibi nabari netip maneh nage milu nyalangkrung cipanon. Sumuhun bibi kahartos ari kitu mamudah-mudahan we atuh. Lamat laun abdi tiasa robah emutan ulah seueur teuing emutan anu matak mamawa kana badan. Cik Nyititi Suryati bari harita teh nyusutan cipanon. Syukur atuh geulis sing sabar tawakal da kumaha atuh sanajan dipikiran ge moal bisa baralik deui nu tos sirna di alam ti alam dunya mah pek geura kacaya anguran tuh geuning geus magrib ye teh. Cik Binjoh bari manehna ge cengka. Rasa we parantos magrib geuning bi teu karaos nyerelekna waktos. Cik Nyititi Suryati jung harita teh nangtung. Ngaso heula para wargi, ngaso ngaso. Para wargi anu mulia, atuh duanana harita ge tuluy ka jaramban maksudna rek abdas. Geus kitu para mitra teu lila rengse ngalaksanakeun salat magrib di kamarna sewang-sewangna. Rengse ngalaksanakeun salat magrib bari rea harita wiridan perirna ditrasakeudeung tuluy manehna kalaluar. Harita kabeneran pisan barang manehna kaluar teh ditepas di imah geus aya. Geus aya mangraksa nyaeta salakina Binjo. Duka tasti mana harita teh meureun jiga nama kakara datang.
harita ge jiga nu haruha harehoh keneh jabake sangagara jag dina awakna. Manehanana kikiplik harita ge para mitra sadaya ngagebran beungeutna ku harita ku totopong. Kulantaran tas capek meureun. Kulantaran nu kaluar teh nyititi heula atuh mangraksa nanya ka nyititi. Nyai, hari bina aya di imah? Aya di kamar. Namulih di mana atuh mang teh? Mang teh, tas niang pabinihan. Bieu panggih tah. Jeung mang manan mere surat ka mang cenah tibah mardasan. Mang teh rada reuwas na ieu teh suratna naon atuh? Cek para mitra sadaya harita teh mang raksa. Harita gerek asu harita teh bari diuk. Sedeng kenyititi olohok bae sarta terus nyarita. Cing atuh mang urang baca ku abdi. Ke sinang ariung jeung mina sakalian. Atuh, sinang tungguan heula mina. Harita ge tekung silila torojol para mitra binyoh tas sesolat maghrib kaluar. Waktosna se.